Seni lengser, seni tradisi ditinggal karuhun keur mapag tatamu atawa pangagung. Tetela masih keneh pada nanggap di Kabupaten Pangandaran. Eta hal teh cara anu katiten dina pagelaran seni jeung budaya di hiji hotel di Pangandaran. Anyar-anyar ieu. Harita dina acara nu dicalagarakeun keur mapag pupuhu Kabupaten Ceuceu Wiradinata jeung Adang Hadari teh seni lengser kumplit jeung kilengserna ngahaja dipintonkeun. Didin Taryadi Ketua Seni jeung Budaya Pangandaran ngebrehkeun sangkan seni lengser teu leungit pihakna memang geus ngaluarkeun embaran malar dina unggal acara. Kawas mapag tamu jeung pangagung mintonkeun seni lengser. Ieu pintonan tetapi anu lebih dimandakeun khas Kabupaten Pangandaran. Sajaba tinggal luarkeun embaran nanggap lengser, Pemkab Pangandaran oge geus ngabiasakeun nanggap seni tradisi na beuh lesung. Nu oge tradisi asli Palemburan kaasup di Pangandaran. Eta teh kawas nu katangen dina acara Musrembang Dinasti Pemkab Pangandaran. Kota nu tadi teh